3 Ayah Nurada Aheng Kumaha. Di KPU Provinsi Jawa Barat. Kemargi KPU Jawa Barat teh ngayakeun sosialisasi pilkada di Bekasi ku ngagelar parupa seni budaya kalawan jejer sudong nyaeta sulap jeung dongeng. Nah, eta acara oge dipihareup bisa ningkatkeun partisipasi masyarakat dina pilkada serentak 2018 nu baris dilaksanakeun sasi Juni ke. KPU Jawa Barat terus ngegederkan sosialisasi Pilkada Serentak Juni 2018. Saenggeus digelar di Bandung jeung Sukabumi, KPU anyar keneh pisan ngegelar acara anu sarua di Bekasi. Kawasan unggeus-unggeus, jejer sosialisasi di Bekasi oge sarua, sudong atawa sulap jeung dongeng. Ngan sok sanajan jejerna sudong, KPU oge ngegelar rupaning seni lainna, kawas wayang jeung musik etnik Jawa Barat. Cecep Nurjaman, wakil KPU Jawa Barat netelakeun, sosialisasi pilkada ngaliwatan sudong tehmi Banda Sawatara Udagan. Ngan anu utamana, nyaeta malar masyarakat apal jeung di Jawa Barat bakal aya pesta demokrasi jeung sakumna warga Bekasi kudu milih salah sahiji calon anu kapirang bisa mimpin Jawa Barat. Leuwih nate eta, ku eta cara dipiharep partisipasi masyarakat aup kana pesta demokrasi ngaroncati taun samemehna. Abdur Rosyid, Bekasi, Jawa Barat, ngawartakeun. Atau senang atau kemargi target di KPU Jawa Barat teh tiasa ngontal 30 juta pemilih teh di Jawa Barat. Tonton senang oge sosialisasina supados pada nyang seni terus pada katarik oge kanggo ngawarkan partisipasi na di pilkada gitu sementara ya. Dikemas secara anu menarik kita ngaliwatan seni budaya. Iya oge tadi katingali ayah Pak Taufik Nurrahman gitu ya teh salah sawios budayawan Sunda anu sok ngabodor teh ya gitu teh. Janten pami Pak Taufik tos nyampaikan hiji materi gitu ya kuma dibahas naku dikemas naku cara hiburan janten leuwih leuwih babari nangkep na babari gitu. Nangkep na sareng serius tuh materi na oge jangan biasa ketangkep ku gampang teh aku mau kemari-kemari oge aya festival longser terus mungkin di sabaraha daerah oge aya sabaraha pentas seni anu tujuan nama kanggo sosialisasi sareng umaja ka warga masyarakat kanggo ngiringan dina pilkada serentak oge atuh pemirsa sabar dere-dere tamen sareng Kang Rener baris lapangan Wadia Barat kalawarta dina